Saan? Saan? Saha cenah ieu teh? Naon, Mang? Ayo rek main kartu teh moal. Main naon? Korek main kartu teh lain. Orang gurawan si Mang Roni, orang-orang main. Aya mumpung aya opatan pas. Emang aya kitu si Mang Ronina? Tadi mah da eueuh bebeja mah rek gawe cenah mah. Ada atuh, kan tadi lagi nungguin, suruh nungguin di bawah, nungguin kita bareng. Ayo bareng. Ayo atuh, ai geus araya mah urang ini. Ayo. Tapi urang teu mau kopi, Bae lah. Yuk ka warung. Ka warung. Aya gocap? Aya. Tuh aya keur diuk. Aya naon san? Ayo atuh urang ieu we bari ngadagoan ngaronda. Urang bari main naon we. Heuh, ka mana ieu teh? Da aku teu puguh ieu Si teh. balon lah we yeuh. Si balon, hayu atuh. Aya cenah. Aya naon? Kopi-kopi wae. Ah, siap. Cinta teh manis teh. Keur saha nu nyampur si balon? Saha atuh tadi sorana keur kieu atuh. Disamper lah. Aduh ke rada teu ngeunah. Ah, geus bae dong, urang mah era nyamperna. Alah. Samper. Kudu di wae. Oh, sok atuh urang samper. Ton. Ton, ton. Naon? Ayo urang Moal teh. amang geus peuting ieu teh. Aya naon? Urang bari nungguan ngarona, kan bagian ngarona ya teh. Aya naon mah? Urang bari nungguan ngarona, nungguan ngarona ieu. Keur raja bola. Geus peuting ieu teh rek nongkrong di mana? Teuing atuh si Mang Asep. Kebeneran we aya bola ah urang aja di dieu we. Bari minta kopi saeutik. Nya geus atuh hayu, mana si Mang Asepna? Sep, sep. Ayo atuh. Ka mana? Ada jemput tunggu ngajak cenah. Urang di balon ngopi, ngop bari raja Persib cenah. Era besi balon. Dan ah. Ari si Sani ka mana? Pan tadi teh bareng bete geus ka jero encan. Pan bete bareng di tukang. Nah, eueuh kumaha ieu teh? Oh, keur meuli kopi meureun Sani mah, tadinya ka warung ka luhur. Tah, geuningan rojo. Mana kopina atuh ieu teh? Lain meuli kopi bieu teh. Kopi naon? Urang mah itu sendal pahili tinggaleun kapake nu indung, make sendal awewe. Ai sugan teh meuli kopi bieu teh. Mana duitna atuh? Lanjut we, lanjut heula. Keisukan gitu duitna. Ton. Nah, TV teh jeung kieu dua warna. Heeh, TV urang mah kieu beda ti batur atuh. Terus lalajona kumaha leun lamun TV na kieu leun? Urang mah geus boga trikna, trik lalajona kumaha. Terus kumaha trikna? Da urang teh hayang lalajo bola. Heeh, bejaan atuh, da urang ge sarua hayang Ayo sok bola ka buru dieu teh. Hayang apal trik lalajona kumaha? Kieu tah, lalajona tah, tutupan sabelah matana. Hah? Berarti kudu kieu. Ayo tah, urang dihandap lalajona, mah serius. Ayo tuh urang kana. Ayo handap ah, pindah belah dia. Ayo, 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 ayo. Yang belah dia. Iya, ngeunah. Ngeunah-ngeunaheun lalajona. Anjir, heueuh bener emang TV. Jing, tadi teh carana teh kudu kieu tah. Tadi tutupan sabelah. Heeh, meureun nya jeung cobaan. Oh, cekas kieu mah euy. Cekas bener. Gara-gara lalajo TV si balon jadi kieu mata teh euy. Jadi sabelah kumaha ieu teh. Ah, nu tanggung jawab atuh. Teuing mana TV teh matak pembandoroteun. Satu ayeuna urang main tatarucingan ya. Ayo atuh. Ah, urang embung tatarucingan mah urang rek balik heula we ieu. Teu kuat panon ieu euy. Tinggal kieu anjir. Heuh sok atuh. Naon Sani balik? Oh, balik-balik cenah aya perlu. Teu kuateun Teu kuateun panon kieu wae tuh dah. Eh, atuh eta mata teh angger wae kitu geuningan. Ya kumaha barna ya. Karena bisa tatarucingan ya. Antep ku aing sina kekerjeuman nepi ka beres. Kerek balik ku urang rek dibejaan ubarana. Ayo atuh urang main ayeuna mah. Tatarucingan. Tah. Meunang. Aduh, urang teh heula euy. Alah, untung urang boga tatarucingan aya hiji. Naon sok buru? Kurang rek dijawab. Kieu tah. Aya tatarucingan teh. Binatang naon anu pangleutikna? Kira kira binatang naon anu pangleutikna? Binatang naon? Tongo. Hah? Ayeuna tuh manya tongo. Panan tongo teu katingali sok. Tongo bisa katingali kitu lamun di nu Salah atuh tongo mah. Aya nu leuwih leutik. Naha salah? Pan tongo teu katingali. Urang apa jawabanna? Pasti tongo lain. Sireum. Ah, sireum lain. Aya nu leuwih leutik. Geus, nyerah moal. Geus nyerah nyerah we. Antepkeun cenah jawabanna naon? Tongo lain. Rek nyerah wae. Geus nyerah we. Keun antepkeun cenah jawaban lah yang naon. Tah, jawabanana hayang nyaho mah gajah pangleutik teh. Jauh belum kana gajah. Sidi gajah babadan biar disebut pangleutikna. Nyaho gajah pangleutikna lamun urang ditempona teh di Monas sok tingali ka tempo moal leutik waduh. Nya heueuh ari ditingali di Monas mah nya leutik. Coba lamun ditingali na hareupeun mah nya gede teh ya. Katipu. Tapi dah heueuh euy. Lamun ditingali di Monas mah katingalina leutik. Bener oh gitu. Nah, ini bagian orangnya nya, urang boga tatarucingan. Jarawab nya. Sok dieu kena. Budak leutik ngambai peucit naon ngaranna? Jarum. Salah. Ah, bunga jeung jagoan. Eta budakna. Salah. Naon atuh? Sok atuh naon? Nyerah lah, geus sok meh gancang nyerah. Hayang nyaho jawabanana. Buru-buru bawa ke rumah sakit. Geus nyaho budak teh ngambai peucit, dar disebut jarum. Dar disebut jagoan. Ah, barodo aing mending geus balik ah. Naon balik atuh. Oh, jeung eta panon rek gamean heula moal. Aduh, heueuh panon kerjaan keneh euy. Heueuh aing di poho euy. Mata kikieuan keneh boro hayang langsung balik we bieu teh. Ngan poho ieu mata can aya ubarna. Naon ubarna bro? Hayang apal ubarna? Atuh nya heueuh da urang rek balik ieu. Ye ubarna ye hayang apal mah. Pareuman we tipina atuh tuh jadi normalnya. Alah heueuh euy. TV di pareuman mah normal deui euy. Memang babi yang kau nih. Heueuh, normal TV di pareuman mah. Ah, mun tadi atuh. Geus ah rek balik ah. Ongko tadi teh ngajak ngaronda nyamper ka dieu teh coba balik aing mah kumaha. Tunduh ah. Tunduh ah. Ah, rek sare wae lah. Hayang kopi oh kopi eta teh. Heuh meuli atuh kopi mah. Kudu meuli heula mah mong ah, balik we. Rek sare atuh ah. Heueuh, nuhun ah. Ayo ah. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik.